Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala Mamin eta makan minum. Aslina makan minum. Cak Haji Mamina. Wawusim kuring jeung almarhum cukup lila di putaran Pilgub. Nana jeung Patriana almarhum. Patriana jeung almarhum. Ya boleh. Tapi eta wae wasilah kadieuna sorangan kana kaditu. Sering silaturahim berikut jeung Pak Haji Agus Sami dalam rangka membangun masjid. Alhamdulillah terus berkelanjutan bagaimana ngomong kula yang jadi supir kiai nyana sekula kula tebutuh supir jana yang nyupiran kula kulana tebutuh di supiran sebab kula bisa nyupir seorang ya siapa seorang itu terpercaya ayo bisa moga bisa moga tapi jangan pernah dipakai. Jadi meureun sadunya nu pernah boga SIM teh ya. Anu teu pernah dipake ka kota kula doang. SIM boga tapi jarak tempuhna ngadatang ka Cimone. Datang ka Cimone mobilna mogok naik angkot. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah terus jeung almarhum beberangkatan baik umroh ziarah kemudian melalui sayyarah mobil ya ke Jogja, Garut, Bandung, Pandeglang, Pekalongan jeung manehanna. Lailah malam ieu urang kumpul di dieu dalam rangka dorong doa pasti jasa urang ngadoakeun sakali deui mudah-mudahan sakabeh dosana diampun amin amal ibadahna diterima amin dilegakeun tur dicalangkeun di kuburanna dibere kanikmatan kubur ku Gusti Allah subhanahu wa taala.
bisa ojol mah ye, ojol. Atu maningan si eta. Si eta bae manfaatna. Pendi. Almarhum atu gede manfaatna. Sama mana jeung nyana-nyana nu nyupira, hay sieun naon atuh. Lamun tadina malaikat Israel kompromi mah eta bae. Masya Allah, orang itu bisa dikitu-kitu. Ya Allah, kemujirna urang naon gitu ngarana saling membutuhkan, saling memberikan informasi, kemudian kadang-kadang secara tiba-tiba nyana membuat statement-statement anu spektakuler. Kemudian gurawangana tiba-tiba singkuring setengah 12 telepon ku istrina, ternyata begitu bola kadir lain ku sungguh berbari pencet tinggali socana istri ayah. Masya Allah tu bisa ngomong kukumah Ibu Haji kita langsung nyari yang kumacan ya kiri untuk kukumah enggak sedikit kulantaran besi panasaran kula nawar ke kumah ya lo mau dimuat ke dokter dokter lu terdekat tetap dianjuna malikin deh kumaca kiai bayi bawa kula caki ke dokter namun nyerahkan ke kula kula ulah mami satu. Nah, itu tanda sadar. Kulawanan sadar nawarkan ke nyoba. Nyoba ngungkul dalam manehanan anak maka dokter diulah kene, diulah kene. Diulah kene ngan nyoba ngungkul. Ayo dokter terdekat coba urang bawa ke dokter atau dokter lah panggil ke dia. Terus manehanan balik deh kata ulah. Ima kumah cekai dan puku cekai kumah menyerah dan kakulah kulah ngisda ayah entah kakarak dirinya metak bahwa kehandap tarikin ulama haji lantaran malam minggu rasa kanit ketan kulahin almarhum balik terus tapi saya sebetulnya satu tiga demi saya itu melengah ini umur kok sia amat lain si Eta baik ya Masya Allah kan dibulak balik ke kepan ingat ke ucapan Imam Ghazali. Ketika Imam Ghazali ngaji jeung muridna Rebuan memberikan pertanyaan cek Imam Ghazali naon anu puang gede-gedena cepat jawab muridna ngajawab aya anu nu gede mah gunung bagus cek Imam Ghazali nu gede mah laut bagus cek Imam Ghazali nu gede mah negara bagus Imam Ghazali berbagai jawaban-jawaban muridna dibaguskeun ku Imam Ghazali ngan cik Imam Ghazali kurang tepat nu pang gede nama nafsu nu pang gede nama nafsu sebab nafsu mah bisa ngajadikeun raja jadi abid abid jadi raja dibulak balik seorang manusia nu mulia anu hebat ratu nu pernah jadi gubernur di Banten saha ratu kurang kumaha mulyana lantaran boga kahayang ku nafsuna nandur eta nafsu nu kos kitu nah ieu raja nu urang kuari kurang kumaha mulia lah hebat lah lantaran kajurung ku nafsu ya Allah belusukan nafsu Masya Allah nah jalan manu handap tuh kebaturan ku lagi jazuli lah susah lah saya-ayak
tapi kulantaran nyana mah teu ku nafsu. Ih, atuh dibabawa ku wakil. Dibabawa jadi. Tuh, eta ge nafsu kene, Bro. Para jamaah kaum ilahi Imam Ghazali, maka pembahasan nafsu panjang dan luar biasa. Tiga satu pertanyaan gata. Pertanyaan kedua cek Imam Ghazali, nalupang deket-deket najem urang cepat waktu nu ngajawab tenu deket jeng urang mah adalah seorang suami cek pamajikan mah cek salakina seorang istri ayah nu seorang anak seorang cucu ayah anu harta dan lain sebagainya. Berbagai perasaan-perasaan pribadi nak ngajawab bagus cek Imam Ghazali, tetapi paling bener mah paeh nu paling deket jeung urang adalah maut. Berjuta rencana manusia deka anu Haji Mamin almarhumah can sakumaha ieu mah rencana berbagai rencana-rencana ieu mah aya nu deukawin ngarendeng paeh di dalam mobil deket jasa pake tanda happy-happy itu jadi iya paeh lupang deket tajeng urang mantak si hade urang menghadapi maut. Maut pasti sebab geus pasti nama geus aya dina Al-Qur'an ajal. Tetapi lain masalah maut teh setelah maut mah nu jadi pemikiran sebab perpindahan hirup di alam dunia ke alam barzakh. Nu tatarina urang di alam arwah kemudian urang ke alam dunia supaya teh urang ke alam barzakh naik urang ke alam mahsyar. Jadinya karak urang ke alam akhirat. Urang teh karak ke alam arwah kemudian kuari ke alam dunia. Haji Mamin jeung anu geus kadar itu geus aya di alam barzah balik ka lemburna. Sabenerna mah resep balik ngaran. Urang nyawa nu araya di urang beungeut mudik beuh happy-happy. Bunga lantaran deuk balik. Iya gimana ngadengnya Haji Mamin ke alam barzah? Iya cerik Haji Pendi. Kurang apa Haji? Hayang gerak cek Haji. Kurang gitu lah. Masya Allah. Nah inilah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Ternyata. Lamun almarhum Kiai Haji Ukun Banjar kerdahan. Khitbah di Banjar Kaleles Garut selesai khitbah anak-anak maka kedahar gedik lebay ya Allah ya Rabbi jorok jasa maut masa kumaha jorok na jorok jodoh teh jorok jasa jahaji Rusdi teh hayang kawina maka artis hayang kawina maka nunggalis tapi ku jorok na jodoh atau sakitu ayah jorok nah iya lah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Tetapi maut ulah dipake kasieun nu penting mun penting urang siapkeun setelah maut henteu aja kudu sieun ka paeda aing mah cenah barang ngadenge kiai nyaritakeun pesin da sanggeus moal kaluar-luar acan dahar moal salat moal salah deui tapi kan kitu frustasi tamangaranna ulah biasa bae tegar hadapi hidup melalui rel agama Islam. Urang mah nyarita dina murga sedep perasaan kana hate. Kumaha sedep hala ummatah. Bae. Kanjeng Nabi teh ka umatna deudeuhan jeung nyaheun. Ku deudeuhan jeung nyaheun ngajagaan. Persis ngajagaanana kos kaleisi. Kos macan ngajagaan anakna dina kurungna dina sayang. Mata kaya bae bahasa segalak-galak na maun tilokan har kenteng. Betul tu kenteng di dahar. Tilokan. Capran Garut tamah sok diselewengkeun kitu.
segala galaknya macan tidak pernah memakan anaknya. Kulantaran ditalingakeun ku indungna, dijagaan ku indungna, selama anakna aya disayangna dijagaan. Umat Kanjeng Nabi selama aya dina sayangna, naon sayangna? Agama Islam. Selama aya dina sayangna yakni agama Islam, iman ka Allah, iman ka Kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dijagaan ku Kanjeng Nabi, janu boga sayangna Kanjeng Nabi. Matak setelah kula mengamati perjalanan Haji Mamin, kula sok-sok mobil Wah Jagus, ieu bae nu dua tah kurawa-kurawa. Eta di jero mobil teh sok bergurau bercanda, kadang-kadang sini tebas ujung-ujung nama kula sok ngandel sehatan ulah poho kade urang lobakeun maca shalawat ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebabnya apa? Nu ngajagaan urang selama urang aya dina sayangna dijagaan sakumaha ngajagaanna maung ka anakna. Ya Allah ya Rabbi, gede hate urang teh geus gede hate. Nu mata kula disangka bahwa ieu urang nu hirup ieu putus jeung nu mati. Eta mah cenah Wahabi sagala Muhammadiyah Persib ulah dayanya. Persis. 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 Tak boleh diderinya. Urang mah NU dah betul ulama ahli sunnah wal jamaah. Hubungan nu hirup jeung nu maot. Terus. Komo lamun nu maotna min jumlati auliyaillah, min jumlati sholihin. Nyamuk. Ye. Kula mah jelema biasa-biasa jadi Pak Haji Agus. Tadi kula nanya, Pak Haji Agus noel kula enggak? Henteu. Di awal Noel itu kula nanya tadi itu kula itu Noel tadi pas ini barang Noel ke hambana lain deh bahasa aneh kula pindah ke badan itu tuh kula nanya gak jagus ayah karasa ayah aset dua anak pun karasa bahasa aneh cukup kula dipindahkan ke badan ya nah hubungan nu hirup jeung nu maot eta terus. Dumantar para wali Allah teh ngabogaan silsilah di samping eta teh supaya ulah kaluar tina aturan-aturanna oge aya ngarenyeg-ngarenyeg. Aya ngarenyeg-ngarenyeg teh kula mah ieu ka dongeng Gus Dur. Aya muridna nanya ka Gus Dur, "Gus, ya katanya bisa komunikasi dengan yang sudah mati." Bisa. Siapa enggak? Coba buktikan. Ya harus ke kuburan. Bisa, bisa. Kapan Gus mau ke kuburan? Situ kapan maunya? Ayo saya ikut. Ayo. Diajak Gus ke kuburan. Diajak ke beneran kuburan di Jakarta teh. Kuburan urang Jakarta nantara. Lain. Jakarta. Jakarta, Jakarta. Panglima teh Panglima Jayakarta. Eta kadieu ge Gus Dur diajak. Tah, nu kabarna ka panggih jeung Fitri dia teh. Di bawah kadieu. Mun belakang ya, si Gus Dur. Saya depan. Ya, Gus. Dia beutih di hiji. Ya di sebelah kiri gue. Kumaha kajadianna mah? Ahli Allah bisa nyambung ya nama yang habis itu biasa Gus Dur baca sama aja baca sedikit baca coba baca sedikit waduh eta murid dari eta nu miru ayah nu ngagebug di tukang ngagebug lain laga anu panjang kasar bager karena bebe jagus pulang aja yuk karena kenapa udah nyambung sekarang ya. Balik ya Kanjeng Gus Dur. Kanjeng Gus Dur emang ada apa? Waduh saya ini wabok katanya kalau lama di situ bisa-bisa kepala saya. Ini saya dihajar saya ini. Ya itu tandanya udah nyambung. Begitulah tandanya kalau udah nyambung dengan arwah. Kok begitu sih Gus? Katanya komunikasi tergantung makomnya tuh.
Kalau saya langsung nyambung, kalau para guru-guru saya dengan para arwah nyambung, sebab arwah itu kan para wali juga, jadi nggak mati. Nah, kalau situ nyambungnya begitu. Kalau yang ini mah kan nyambungnya pakai ketawa yang ini. Yang ini, yang satu ini mah. Ya dia mah kalau keguguran kan nyambungnya. Nah, ini apa ini? Saya kuntilanak. Kenapa kesini? Kamu juga kuntilanak juga. Jadi itu kuntilanak kami karena ya. Nyambung. Nailah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, nyambunglah, tekankan nyambung. Di mana ini dasar nyambungnya? Kanjeng Nabi dina kitab Bukhari kurang kumaha marun Nabi sallallahu alaihi wasallam bihaitin min hitani min hitanil Madinah au di Makkah tawakil. Kanjeng berangkat lewat kapagi jeung kebon. Kebon Madinah wakilamka dina Bukhari. Cek Kanjeng Nabi. Iye dua kuburan kapangi jeung dua kuburan. Cek Kanjeng Nabi, iye jelema nu di jero kuburan yu'adzabani disiksa. Wa may yu'adzabani dikabira tapi teu disiksa ku dosa gede. Kola cek Kanjeng Nabi kene, bala yu'adzabani. Nah itu lamun ku santri dibongkar moal mah ni saminggu. Bahasa Kanjeng Nabi tina wa mayu azabani bikabira. Tapi cek Kanjeng Nabi kene kok bala. Yu azabani. Eta ngabahasakeun bala bae ge ngimiti dibahas ku alfiah lantaran eta teh jawaban. Bahasa jawab teh aya na'am aya bala. Lamun musbat na'am lamun manfi adalah bala. Kemudian kebelah dituna dihubungkan jeung usul fikih anu bakal ngagejlik kana hukumna. Emang ngaji babari gitu. Tah, hese nangah ditepos kitu tah. Mun teu kula sok sadaek-daekna teh Muhammadiyah kadieu jeung aing. Ye, sok sambarangan bae. Tah, tapi mah jeung kula dijajuliheula tuh. Tah, habak-habak teh kudu dijajuli tah. Ke lamun nyana eleh katar ka kula. Pancen kieu sombong amat pinteran nyana ngajina ngan kurang amal. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Teh disiksa dua jelema nu aya di kuburan ku dosa gede. Tapi kula teh kangge bala siga teh gede padahal gede. Gitu maksudna. Lima la ya Rasulullah. Kunaon emang ya Rasulullah? Iye cek Kanjeng Rasul. Nu hiji mun make bahasa urang, ieu manehanna boga dosana kiih walam yastabri. Nu teu istibro. Walam yastabri, nu teu istibro. Nu hiji deui al-masyu bina lima. Lempang ngadu-ngadu siga sapira teteh hiji kiih teu diistibro. Kalau membahasa santri mah kan haju ngarti bae istibro. Hayu urang lemur rutin eta mah aya istibro si naon. Loh, mantak ge ngaji blon. Kelar kita bahasa Kanjeng Nabi istibro teh ya, hartina mun urang kiih mun bobogaan urang rada ditarik-tarik. Tuh sama mah bae. Sih kan ditarik-tarik teh beda bae pengertianana ngeres. Maksudnya supaya kalau luar jeung rada dibetengkeun. Nah, supaya bersih. Eta kan maksudna leutik masalah. Tapi kudu disiksa di jero kubur maka kol bana. Ya Allah ya Rabbi, urang mah bab kiih bae kan can bisa. Nah, lamun awewe kumaha tal mah sarua betengkeun mun boga salaki, nyana ka salaki coba deuleuy ya, geus bersih. Ulah sih mata-mata variasi doang. Kesnya gitu deh. Mun urang salaki aja makanya peni. Makanya itu lo panggilnya kan bersih ente. Wah, artinya nama gak hukuman yang salah apa bersih. Rusak pagara, lawan memang tak hukum kanya anak angges. Pokoknya, nges pal beres aja lumpur. Nah, nomor kedua masih binami mah lempang. Ngadu domba, pusing karena ini.
Hauk-haukan apa hoak-hoakan? Baiklah, mau orang ngadu domba teh cukup kuduan baik kan kecukupan makan sadunya. Geus pugu di organisasi parantina nami mah teh, geus pugu di partai parantina nami mah teh, geus pugu di DPR parantina nami mah teh. Kiai kabawa nami mah. Kiai ku hari kabawa nami mah. Oh, masyaallah ieu tah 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 kanjeng Nabi tuwal masyu bin dani mah. Mayu azabani fi kabirah. Gola bala. Koreanan gede teh dosana. Nah, kula pun nyaritakeun masalah eta geus arapal kabeh, tapi intina mah lain ku nanaon. Hiji, Kanjeng Nabi liwat apaleun. Nomor kadua na aya implik-implikna. Si Kanjeng Nabi coba nyokot palapah korma. Bapak dia. Cik Ibnu Hajar memangkat palapah korma eta teh ditangkal hari tadi Madinah kecuali korma. Mentak dibahas teu kudu make tangkal korma di negara Indonesia mah. Mun di negara Indonesia nurutan Kanjeng Nabi make palapah korma atuh jelema dikubur ku hari nangan palapah korma ka jidah. Sabaraha poe? Atuh mah bae tangkal. Anu kumaha tangkalna? Anu lam yai bisa nun teu garing. Ku Kanjeng Nabi dibelah dua ka surataeni. Heh, palapah korma teh nu hiji ditancepkeun di kuburan nu hiji. Nu hiji ditancapkan deui di kuburan nu hiji. Sahabat nanya, "Li manfaatna ya Rasulullah? Kunaon migawe pas kitu ya Rasulullah?" La'anallah. Manawah Gusti Allah ayo khaffifa ngentengkeun kana siksaanana. Tah eta. Kabeh sahabat teh kaget. Emang ku aya pangaruhna tangkal palapah korma nu baseuh ditempelkeun dipelakeun di luhur ditancapkan di luhur kuburan aya pangaruhna? He. Cakangin Nabi manun sayyidillah yusab jahunan tuh hiji perkara lu tuh maca tasbe kabeh ke maca tasbe mun maneh hayang nyaho iya pala pakor mah ditanjakan di luhur kuburan iya kabeh mana maca tasbe kulama ngis nele ini kecelak na kahandap ka kubur kanu boga ku hari gedis dianteng kena di kuburna. Masya Allah eta kan urusan-urusan kos itu tibahela ku buru-buru urang teh dipake barang jol be Wahabi di bidahku. Nes kula poe masrakeun ka dulur kula Ki Jazuli. Ki Jazuli sing ada tapi saya bidah-bidah geus kos kitu. Geus maningan ge urang tangkal buah na kurang ragaji. Bebeukeun da nyangka. Lah ieu sangat berpengaruh. Lamun eta tangkal korma, lamun eta palapah korma anu baseuh. Baseuh selama baseuh lamun geus garing mah beda-beda. Nyaritakeun hayat, nyaritakeun hirup, hirup nisbat ti urang aya roh, hirup nisbat ti tatangkalan baseuh. Hirup berbagai-bagai lamun nisbat ti handapeun bujal haji pendek kumaha hirupna? Nah, beda-beda kan tergantung hirup teh. Atuh nu batur jadi mah Allahu a'lam. Mun nya geus tawadhu puguh. Tah, ieu hirup, ieu hirup selama masih kena baseuh terus maca tasbih aya manfaatna ka sahibul maqbarah atuh komo deui manusia. Ini kurang kumaha anu mantap NU tetap eksis walaupun geus loba Muhammadiyah, geus loba Persis, geus loba Wahabi. Ka Banten kuari penyerangan Wahabi luar biasa. Ulah sieun eta mah ngan sakadar nyoba kanu bisa jamul jawame. Bisa kanu bisa patemuin hayang nyaho datang ka mana coba? Dia pernah datang man ka Cilongok anu ngabidah-bidah haol nu ngabidah biah hadiah puji ngabidah-bidah tahlilan. Ulah langsung kieu bae. Yeus dia datang ka imah aing. Aing mah mulai ngusir siap bae diusir. Diusir dia cak ngomong nambali jangan. Padahal mah lamun dilawan mah kula meureun eleh. Geuleuk sih deui. Ye parang sana. Ieu teh dia teh kaen. Aing urang kulon sih. Mohon sia. Si murang mana sih ayo. Ye parang sana. Tah ieu para jamaah kaum muslimin, kaum muslimat rahimakumullah. Ieu mah keur cerita hese Ahmad sih ngadalilan ka situ bae ge buka tuh Bukhorina. Ajikeun atuh kanu bisa. Ulah dipaham ku sorangan akhirnya kan jadi blenceng. Nah nu jelas mah Kanjeng Nabi bae ge nancepkeun palapah korma nu baseuh aya manfaatna. Mun eueuh manfaatna masa Kanjeng Nabi nyontoan eueuh manfaatna.
Nanaon ada tuh seorang Rasulullah, seorang Nabi Allah, panutan urang uswatun hasanah. Nah, kebelah dirina terus ditinggali ku sahabat masih gene basis setengah ditinggali deui garing bebeja ka Kanjeng Rasul. Ya Rasulullah geus garing, tambahan deui ganti. Supaya terus di jero kuburna manehna beuki enteng beuki enteng. Nah, komunikasi Kanjeng Nabi geus jelas Rasulullah. Atuh para sahabat jeung arwah-arwah teh komunikasi teh terus. Para aulia Allah komunikasi terus, ulama-ulama solihin atuh ngobrol di ahli kubur teh ngobrol. Kitu kula bengen zarah jeung Habib Lutfi teh kaharti ja. Eta ngadinya. Oh iya. Iya iya. Oh iya. Iya iya. Ya udah. Nang siap aja kulo. Nang iya iya. Sarua jeung almarhum ajengan Imam di Garut. Ulah diajak zarah kan ka Syekh Jafar Shodiq. Jumat subuh kita tadinya langsung dikudi dia dong teka kuburan di mana di pagar. Oh munya iya leres hanya turutan gua haji pede gua iya bener gua iya bertakut caknya lama rawan baru cak turut-turut nambah gua seret dari pahabak itulah orang jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Lu jelas aya manfaatna hadiah puji urang maca Quran urang sedekah urang eta bae ge palapah kurma nu baseuh aya manfaatna masyaallah sakumaha dina hadis kan di Madinah izama tabadamkeun qata amal pasti pegat atuh jaga pae bila min salasin kecuali fil sadaqatin jariyah wa ilmin yuntafawi wa waladin sholihin ya gula anak anu soleh. Almarhum Haji Mamin boga anakna saleh malah santren ukurannya mah segitu ge saleh bila perlu ganti ngaranna adan saleh saleh lah teu maksiat gaji doran teh henteu urusan dagang mah dagang urusan tani mah tani urusan pejabat misalnya jadi jabatan asal lu bener jadi pejabat mah masalah. Nah, sesuai izin perintah Kanjeng Nabi urang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nu jelas nyambung nu hiru jeung nu maot melalui amal-amal. Urang sebagai anak salat memeh dibikin ka urang ganjaranna ka indung bapa heula. Sebab naon? Sebab indung jeung bapa teh jadi sebab ayana urang. Urang sedekah indung bapa di jero kuburan urang geus ngarasa kaminahan jeung kanikmatan sedekah. Urang tahajud, urang mah hirup keneh can kajauhan ganjaranana, tapi di jero kubur indung bapa urang geus maot ngarasakeun caangna tahajud anak urang. Begitu urang tahajud Allahu Akbar nyai 2 rakaat caang 4 rakaat leuwih caang 10 rakaat caang geus. Cak almarhum teh ieu caang mah tia naon masyaallah hareng anak bade tahajud. Ya Allah ya Rabbi di salatan gaji pendi Allahu Akbar poe. Ini urang henteu ikhlas masalahna. Coba-coba para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah seputar kematian urang geus aneh nu muriang jelas aduh kanyut nu ragrag nu tabrakan anuh seperti ieu kajadianna jang ditimbar ka urang jelas. Nu jelas mah kabeh ge bakal maut kullu nafsin dzaqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah wa man zuhiya 'anil nar jelema nu jauhkeun tina neraka urusna jannata diasupkeun ka surga faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur teu aya kehidupan dunia kecuali barang-barang nu pinuh tipuan. Imam Ghazali ngaritakeun kehidupan tatangganyana anu diajarkan ngaji tedaek, diajarkan sholat tedaek, diajarkan zakat tedaek, diajarkan ibadah tedaek. Sebab katungkul kuneangan dunia. Ieu dongeng Imam Ghazali sorangan boga tatangga.
nyana berkewajiban untuk ngajak, tapi tidak baik. Terus baik diajak, tidak baik. Masya Allah, jadi Imam Ghazali. Terus baik nyana di dunia, terus baik nyana kajurungku nafsu. Dagang terenerin dengan dunia terenerin terus be tadi beladinya tetap kumanehanana di toel ngazakat atu harta aing cipanehanana aing peduli peduli aing cipanehan ya Allah jadi Imam Ghazali ikut orang bakal mau baik maktab ege pasti cek dengan dia beres pikiran siapa yang pikiran aing Imam Ghazali teh kos itu tersak itu hebatnya bukan tatangga lebih hebat nih. Ya turun mata kurang kaget kurang jadi kiai buka tatangana bajidor ulah kaget musuh dikekelekin bajidor tak itu tuh daerah sebenarnya nah kadulu jokinnya dong malu ancing raja wakau muslimin wakau muslimat rahimakumullah kajadian anak setruk kita wadong Imam Ghazali sangin sesetruk daya terupaya akhirnya terus ditambahan be aku setruk makan cenisna beak masih kene diajak ku Imam Ghazali cik Imam Ghazali wayahna cuayna mah ja awak geus ka situ harta geus beak nisah bari mah sadar lempengkeun hate ka Gusti Allah kula anu nuntun lah cenah teh sarunya aku lagi bakal cagir deui terus hutang-hutang nu tatadina hartana berlimpah ku ari setruk beak pake tatambak. Oh, gede hutang, pae. Waktu ken gede hutang, naur belumnya. Dan sedangkan jelema, anu maut boga hutang di jero kuburna tidak ada ngomong. Sekali deh, di jelema boga hutang, pae di jero kuburna mual ikut ngomong tak pae. Sedangkan dia kapan lu diharap hutang kape? Ini baru lah hutang banget hutang kape ni. Karena itu hutang, bisa dilempang-lempang. Siapa gede nak? Raja atau muslimin? Wal muslimat rahimakumullah. Kaki kami menuju ngadek, gaya main liwat. Saya tak anu kuat. Boga utang apa? Boga sok solat gembel. Kalau mau mual nyalakin. Ya Allah ya Rob. Isu pakai tok nah ayah dia nuliwat saya tau main sah pulang buka hutang tu boga solat kembali terus kemarin nih pulang memual nolakkan gak jalan buka hutang ya Allah ya Rob emang pulang gitu ya Rasulullah di jero kubur nanti dah ikut ngomong orang tak apa nasu ke alam berjakan disambut ku ahli ahli kubur ku bapak orang ku emak orang ku misare ku anak orang ku tetangga orang kabeh asup ke jero kubur teh. Nah. Haji Mamin, Haji Mamin. Pelukannya Nabi secara alam urang kieu. Nah, begitu ditanya kumaha kaayaan waktu ditinggalkeun, kumaha keluarga, kumaha anak, kumaha tetangga, kumaha dan lain sebagainya. Ngobrol biasa tapi aya jelema ditanya teu daek ngobrol. Teu daek ngajawab kumaha keluarga, teu daek ngajawab kumaha anak, teu daek ngajawab kumaha tetangga, teu daek ngajawab sama sekali be kapeuk. Barang ditanya korengan dan iya jelema nu maot na teh ya boga hutang kreditan cak geus kadenge di jeung sia kadenge kadenge bohon sia mah ini terus baik kiai mah dingeri ditawon ilah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah jang panghiti baranduran urang bakal maot ulah mawa hutang almarhumat teu mawa hutang antinya jika kula gembung jeneng ngomong buka hutang kan kajian hukum mah gembung buka hutang aku ada sebarang kali ngomong gembung buka hutang kayak jin nomor kedua mana ini waktu kerawal ngomong kayak mata sawal ngajinya di majlis kapa Haji Agus yang ngomong Haji orang ngaji di majlis yuk ngaji di jerok jadi ngomong lain sekali hayo ngaji di majlis ternyata kemarin dibawa untuk yang pertama dan yang terakhir sebab ingat ke omongan nah yang ngaji di majelis nah iyalah almarhum anu meninggalkan urang anu urang tenimpi-impi jatuh muria entah hayal-hayal jatuh muria kaget seperti etalah kejadian maut yudhi iwati doa yudhi iwati doa hiji ngadoakeun ka anjeunna, dua ngadoakeun kana ditinggalkeun.
ولا تفتنا بعده واغفر لنا وله ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. Telah doakan kita nanti wala tafitna ba'dahu ulah jadi fitnah sabada mawatna almarhum. Kita teh kumaha ribut soal harta fitnah nanti. Mun kiai ribut soal agama, ribut soal pasantren, ribut soal warisan. Eta teh fitnah nu kitu ngaranna. Di lembur di mana maot hiji kiai, haju kalut eta fitnah ngaranna. Di keluarga jadi fitnah. Ribut. Nah, eta kita mata Kanjeng Nabi ngadoan, wala taftinna ba'dahu wa ghfir lana wa lahu wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman. Urang doakeun kepulangan almarhum anu tenang. Supaya bener-bener kepulangan tenangna bener-bener tenang. Ketenanganna berarti dosana dihampura. Amal ibadahna diterima, dijaga, dijaga, dijaga. Nana dipapak ku para arwah-arwah dulur-dulur jikrabatna, sehingga nana bisa ngobrol jelo kuburan nana. Bahkan bisa impi ku kula, ka impi teh kula. Kapagi jadi anaknya nana mawa anak, mantak kula telepon. Emang pernah boga anak mau tante cakula. Oh cina kiai, kula telepon langsung. Isukna. Emang karena keguguran, oh emang gua udah mimpi, ya nama anak udah keliti. Oh berarti kita pagi kan di situ. Ya Allah, ya Rabbi. Hari ini pengen main, jangan pahit bisa ini, mau aja warah. Ah, iya mah bahaya banyak. Ya Allah, ya Rabbi. Nah iya lah, gua langsung telepon. Bawa boga anak keliti, bawa apa nanti sih kok bawa anak. Oh berarti barang telepon bener iya jadi gitu berarti sekarang ini sebabar dengan jadi itu serian itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah kurang doa kelu ditinggal gak mudah-mudahan istri na diberi kesabaran para putra na diberi kesabaran bisa ngelanjutkan perjuangan anak anu kos gitu ke Pak Haji Bawin mah beda Haji beda gak keren-keren ngejiasin duhana teureun-eureun sakit tuh ge pedagang sakit tuh sibuk nak tapi nyempetkeun diri maca ya ka Garut nyana maca ya sih ge maca ya ieu bareng kan haji ieu mah haji urus caritana ya sih oh ya ka mana nu ieu haji ieu mah aduh ditelan bencang hilang nah terus terus maca ya setalar ya sih setalar mata kula deren-deren gak jelus yeji tabarok mah wayahna talar talar inges ta nyana murun kahudangkan semangat na nalar tabarok menang dua ayat puyang puyang air nyambut ya Allah sokan yung ngapain letter kemana-mana pikiran siapa yang lanan ya Allah itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah bisa kali deh seperti lalagaan mote tapi pasti idza jaa ajaluhum la yastaghiruna sa'atan wa la yastaqdimun mal maju sajengkal mal mundur sasiku pasti ditinggal dirinya tah tinggal urang boa isuk boa pageto mun kukula ditanya anu hadir di dieu nu pantes nyusul almarhum Haji Mamin nu kolot apa nu ngora sakali ini nu ngora apa nu kolot kalau cerah aja ya Allah ya lelah urang kulit darah memang yang almarhum sok gurau itu ujung-ujungnya urangnya terbawa purohnya anak gurau lah urang pula maghrib mandi pakai kaos mana membelikan mana hanana kebeneran biasanya dibelikan XL ya teman lu hiji XXL udah jadi barang suka kamar mandi dibuka baju kaos datang datang ke dengkul cakulatnya aing oko sawen keman aja inget kaji mamin itu bagri beta. Masya Allah malam minggu pikiran gue kaos datang ke dia, boleh aman di kaos.
Orang yang nangis almarhum, ya Allah ya Rabbi. Lailah terin-irin sepanjang di perjalanan ge. Terus be, maksudnya guru-guru sanajan osoknya pertikin batur, lain berarti menit mendiskreditkan, memojokkan hanya sekedar humor ke ayah maksudnya. Kula nyaho ke hati mah, nyana mah sekedar humor ke humor be. Nanti ayah maksudnya nanti ujung-ujung mah, nyana tetep be, orang merintah hampura, mengis tarurun di mobil tak tadi pendi kalau menghapur aja nabi sih ya kesalahan-kesalahan mungkin manjian salah deh asal berangkat turun aja hampuran deh cepet yang kau si capin nama sih bro seperti etalah di perjalanan dia emang gak sekos gitu aja aku sosok kami miti anak-anak aja Rusdi kumo si etamah gue emang waduh paling-paling si etamah gue nis tuh bisa ditahan ya nama tuh jangan naik mobil ke dadabut pan pan naik kudu nama naik mobil Lexus mah bersih ya nama itu nggak hanya kotor nis pokoknya aja kurang lembur mah hasil lah ya waktu kan orang lembur nah gurau terus nah kalau lagi ngobrol ketika orang lempang deh berarti orang hiji anu sok gurau aduh sok dan gitu karena membuat suasana hangat tapi nges gitulah Allah dan gitu karena nges ngadatan ke dalam langsungnya hei iwati orang merasa kalimitan merasa prihatin merasa lenyit lain ngalaga bahkan gula barang malam etak ye melek deh kalimitan gimana nyana selalu siap untuk jarak jauh kemana baik asal ditelepon siap asal ditelepon siap nailah almarhum geus ninggalkeun urang tetep nyana dari noel kula di dieu berarti bener-bener nyana aya di sisi tadi geus mulai teh kula nanya enten mah soal kula enten lain di toel tadi cek ya sebab nyana asal acara di mana bae di sisi kula asal acara di mana milu nya geus datang ka waktuna sekali deui eueuh deui aduh kurang diucapkeun kecuali doa kula selalu ngadoakeun ka anjeunna khusus jang anjeunna bener-bener ngadoakeun urang kabehan kumpul di dieu lain sakumpul-kumpul tetep ngadoakeun ka anjeunna sakumaha tadi turdu ditinggalkeunana bener-bener mudah-mudahan dibere salalabar jeung tawakal sing hade kaharepna lantaran ulama ahli sunnah wal jamaah nurutkeun cik Imam Subki ieu kan kudu dikafaratan sebab sholat urang eta adalah can ngajamin kehusuanana maka dipitah urang ngafaratan lamun boga hidiah ngaranana bercukup pake sholawat hitung umurna sabaraha tahun potong masa balik kemudian kali per hari 6 liter numantak genep Imam Surgi hitung jeng witir sholat 5 tambah witir hiji per hari nyana 6 liter kali sebulan kali setahun kali sabaraha tahun lamun boga fidyahan kemudian atuh singhadeka dituna tentang warisanana sebab besi ciri sokot teka rasa kurang etalah nu bakal jadi sumber fitnah bitah di keluarga iya bakal panjang gak boleh dikira lain sakadar di dunia tapi kebawa ke akhirat kecuali ingka ayat taro di desin diri doan setelah kurang babagi iraha ingka nukadaha munau naik kumu ayat yatim ya kaya yatim mentah ya panggil tiga umur berapa paling kecil 18 berarti umur 18 lah mis paling nah sekali ini orang kumpul ini lain sekedar kumpul tapi benar-benar merasa kehilangan sekaligus kadang segitu baik ala kadar mohon jati sungkuring mudah-mudahan jadi itibar jang sungkuring khususnya umumnya jang orang kabehan amin ya Allah ya Rabban alamin Allahumma gfirlahu warhamhu wa'afihi wa'afu'anhu wa'akin yuzulahu wa'asih madkhalahu wa'afihi hudaran khairan min dari wa'zawjan khairan min zawjih
وانزله يا الله بالماء والسلج والبراد ونكه من الخطايا كما ينقى الثوب الابيض من الدنس وتعب السماء بروحه وجاف الارض عن جنبه ولكنه الامن والهجة يوم القيامة ولكنه الامن والهجة يوم القيامة ولكنه الامن والهجة يوم القيامة اللهم اجعل قبره يا الله حوضة من يد الجنان ولا تجعل قبره يا الله حفرة من فرنرى ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا.